Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Sampurasun. Tepang di sareng simkuring Asep asli Sunda. Dinanget isim kuring bade medar video anu eusina kecap rupa-rupa lempang dina basa Sunda. Bahanna dicandak tina buku Peperenian ku Dr. Ahmad Hadi Saparakanca, penerbitna Geger Sunten. Mangga urang kawitan. Rupa-rupa lempang dina basa Sunda. Boyot. Naon ari boyot teh? Lempang kendor, bangun bareurat awak, mindeng katinggaleun batur. Deog, pengkor. Lempang dingdet lantaran suku nu sabelah rada pondok. Dohot-dohot. Lempang lalaunan bari semu dodongkoan cara peta nu ngadodoho. Egang atawa egol. Lempang cara budak nu anyar disunatan lantaran bisul dina palangkakan jeung sajabana ti eta. Gonjleng lempang awewe bari ngobah-ngobah awak hayang narik perhatian lalaki. Ingkud-ingkudan atawa jingkrung. Lempang teu bener lantaran nyeri suku jeung saterusna ti eta. Jarigjeug, jumarigijeug. Lempang bari semurek labuh biasana jalma nu geus kurang tanaga atawa nu kakara hudang gering. Jingjet lempang semu hese ngalengkah lantaran cacad suku atawa make samping nu heureut. Kepoh lempang teu bener lantaran tuur rada paadu meh kawas aksara X. Kukurubutan lempang rada dodongkoan dinu bala atawa dinu rembet kakayon. Moyongkod atawa mongkoy lempang anca rada dongko nembongkeun ulat sieun atawa era. Narabas lempang dinu bala atawa dinu rembet kalawan nu kalawan teu miduli cucuk jeung sajabana. Neker atawa nekeh lempang di tempat nu nanjak pisan netek. Nelenden lempang budak anca pikalucueun. Nalenyeng lempang nu asalna anca ujug-ujug gancang. Niliktik lempang budak nu kakara bisa lempang gancang titiliktikan kaditu ka dieu. Nolog lempang talag tolog lantaran teu awas dinu poek. Noyod lempang nurutkeun karep sorangan teu malire ka nu nanya atawa nyaram. Ngabadaus lempang semu gancang teu luak lieuk. Ngabengbeos atawa mengpeos lempang teu luak lieuk biasana lantaran aya kakeuheul katu kateu sugema jeung saterusna ti eta. Ngadaligdeug dalugdag daligdeug jarugjag jarigjeug lempang kawas mabok kawas nu rek titotolonjong. Ngadedod awewe nu lempang anca sarta biritna oyag kakenca kakatuhu. Ngadigdig lempang gancang sarta segut. Ngadigle lempang kendor semu bareurat ngalengkah. Ngadudud leumpang gancang teu luak lieuk. Ngagandeang leumpang salse dada ajeg bari keupat laun. Ngageang leumpang semu egang. Ngageblay leumpang awewe anca bari keupat laun geblay-geblay. Ngageblig leumpang bari nendeutkeun suku tepi ka kadenge sora blig blig blig. Sebaliknya tina keketeyepan. Ngageboy leumpang awewe nu rada lintuh awakna semu leuleus. Cak sakitu ti sim kuring kecap rupa-rupa leumpang dina basa Sunda. Hapunten bilih seueur kalepatan dina cariosan. Insyaallah diteraskeun ka nu sanesna. Hatur nuhun ku perhatosanana. Assalamualaikum, sampurasun.